Rekan-rekan bersaung, khususnya para bapak-bapak dan rekan-rekan pemuda, sehubungan acara arek mulai kebutuhan mangga untuk mendekati podium. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat dong. Kelambi baru, kudung baru, sendal baru. Semangat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Amma harfu sardin wa tafsirin wa tauhidin wa mutazaminin bimakna sardin tahtaju ilal jawab wal jawab faqadallahu ta'ala fil qur'an al-azim wa huwa asdaqu qa'ilin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Wa qala aidan rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-Ayah. Sadaqallahu al-Azim wa balagha Rasulullah Habibul Karim wa nahnu ala zalika min asy-syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wa sallam talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin wa bihadhihil ukhra utlubul ilma walau besin al-hadis. Hadratul mukarram, para alimul ulama, para kiai, para hujaj, para kesepuhan tokoh masyarakat anu sangat-sangat gusim pribados dihormati, oge tehilap ka para bapak-bapak, ka para ibu-ibu anu hadir di dieu anu sinten tiasa disebatkan nami satu dalam persatuna. Namun wa insyaallah mengirangan rasa ta'zim nasin abdi ka para jamaah sadayana. Wabil khusus ka Syekhuna selaku pimpinan pondok pesantren Miftahul Huda urang doakeun anu mana mudah-mudahan bantenna dipanjangkeun umurna anu barokah amin. Sing nyebarkeun rezekina amin. Sing ditambih-tambih kamulyana ka Allah Subhanahu wa taala amin. Jeung mudah-mudahan sing dipasihan anak-anak anu saleh tur salehah amin ya rabbal alamin. Oke teh hilap urang doakan ka para putra putri urang sadaya anu mana mudah-mudahan para putra putri urang sadaya teh sing dijantenkeun ka putra putri anu saleh tur salehah amin ya rabbal alamin. Oke teh hilap ka para aparatur pemerintahan baik sipil maupun militer atasan maupun bawahan bapak kepala desa bapak RT ayah RT naya hadir kuring gimana ya. Urang doakan anu mudah-mudahan mangtenas dijadikan pemimpin anu amanah bikin bangsa jeung negarana. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama anu paling utama urang sasarangan puji sinarang tasakur urang kahadirat Ilahi Rabbi atas nikmatna anu parantos dipasihkeun ka urang sadaya di antawisna nikmat iman sinarang Islam nikmat sehat wal afiat alhamdulillah kubarokahna nikmat sehat ieu urang tiasa riung mangpulung bengkok karangka binarangka acara intifalan
anu sing ngajakkeun wasilah juga lantaran kumpulna urang di dieu anu mana mudah-mudahan perkumpulanna urang di dieu teh dicatet hiji wasilah kumpulna urang kabehan di yaumil kiamah. Amin ya rabbal amin ya rabbal alamin. Salawat wa salam mugia salamina tercurah silakan selalu ka baginda Allah habibina wa nabiyina wa sabiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para keluarga ka para sahabatna tabi'in tabi'atna umma ka urang kabehan salaku umatna anu mana mudah-mudahan urang sadaya teh keng sabatul uzma di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, kang kinahan ieu sim abdi selaku moderator acara atawa nabi MC anu mana dinaungi ayeuna bade dilaksanakeun sababaraha acara anu mana acara pertama nyaeta pembukaan, acara anu kadua nyaeta pembacaan gebakala ilahi, acara anu katilu nyaeta sambutan-sambutan, acara anu kaopat nyaeta acara intifalan para putra putri urang sadaya, acara anu kalima nyaeta penutup atawa nabi doa. Itulah susunan acara anu bade dilaksanakeun dina wengi ayeuna. Maka kangge mempersingkat waktu yeuh urang sesarengan buka acara anu pertama dengan membaca surat Al-Fatihah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Acara pertama perantos dibuka anu mana mudah-mudahan acara ieu di awal tapi ke akhir kaya halangan suatu apapun. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan baru udang baik ya.